Ya teteh naon nu ruksakna mang. Karbuna bu. Berarti motor mah teu naon. Nya ruksak atuh bu motorna oge. Jadi nu ruksak teh motor apa karbuna? Pan karbu teh salah satu komponenna motor ibu. Jadi Lamun karbu ruksak, motorna ge kabawa ruksak. mun itu boga pendirian atunya. Karbu ruksak milu ruksak. Karbu teh pan jantungna motor ibu. Banyak motor boga jantung. Ibaratna Ya pugu orang barat mah boga jantung gede jelema. abdi mah nyontoan. Segala nyontoan da moal nurutan. Terus gawean teh tong ngawangkong wae. Hon, ibu nu ngajakan ngawangkong. Kajakan ngawangkong kumaha batu mah kurta tanya. Tatanya mah ka dukun lain ka tukang bengkel. Pamali teteh mang musrik. Apa mali? Nah, tuh make nita ka dukun. Daripada tatanya ke abdi jadi mata clear. Kan hayang apal mang, eta teh naon nu ruksakna? Motor ruksak mah diomean lain diapalkeun. Geus ah omean we tah ku sorangan. Tih, naha? Lieur aing mah ngagawean oge ari bari ngocoblak mah. Lieur mah nginum ubar atuh. Rek berobat aing mah. Kemana? Ka dukun. Ya mah kudu diganti bu olina. Nah, make diganti. Nya berarti tos teh sae olina. Gak gabah ting. Makan lagi oli pang alusna eta teh. Nya da ari kokalilaan mah oli teh mah alus wae ibu. Aya gorengna. Nah, make jadi ngagoreng oli. Ngagoreng kumaha ibu? Da emang kitu atuh. Ada sakirana teresep mah teresep emang ka oli tasok ngajak batur. Teu pugu ngajak batur teresep kana oli. Mang, lamun eueuh oli motor amang bakal ruksak. Ada tara make oli abdi mah. Make naon atuh? Jalan terah. Emang bisa? Nyante atuh. Ibu anu baloho mah dianggap. Astagfirullah, eta nyebutkeun boloho ka pelanggan. Nyapira aku atuh ibu. Oli diganti make jalan terah. Heuh panu ngomongna tukang bengkel. Lamun nu ngomongna ustad karek mah dianggap. Mamane we bu ah. Jadi kumaha tuh eta motor teh? Kudu diganti ibu. Olina kudu anyar. Lain motor anu diganti teh kudu anyar. Nyari mampu mah meuli deui we atuh motor anyar. Berarti iya bengkel butut. Nah makanya nyebutkeun butut. Ieu nih ngaganti oli motor kita bisa. Kalau kan kita meuli motor anyar. Tih, abdi mah lain tah ibu. Kan ibu lain nu hayang. Sararea ge pasti hayang meuli motor anyar mah. Atuh nah lain meuli. Ari aya mah duitna moal kudu dititah. Teuing bu ah lieur. Lain lieur-lieur. Gawean tah motor, kumaha carana sangkan hirup deui? Heeh ganti ibu olina. Atuh nah lain diganti kalau kang ngomong wae. Turun mesin bu ieu mah. Turun kumaha? Pan beureun aya mesin mah emang aya di handap. Maksudna turun mesin teh stang seherna tos gandeng ibu. Nah mesin aya setangan, lain setang mah eta di luhur. Lain stang paragi nyekelan. Tapi aya komponen mesin anu ngaranna stang seher. Jadi kumaha tuh eta? Nya kudu dibongkar atuh. Naonna? Imah, nya mesin atuh. Ah, sok lila bobongkar gitu mah. Nya heueuh lah. Jadi lapan. Daang heula ah. Lila ngelaguan bongkar mesin nih. Sangeus can. Nya encan atuh, da kerek dibongkar. Ari ti tadi naon wae atuh? Da heula atuh, bisi leuleus.